Mengratus-ratus warga di desa Ranca Kasumba, Solokan Jeruk, Kabupaten Bandung, icikibung dina kagiatan ngagogo atau ngalalauk kulengen. Eta kagiatan ngagogo teh mangrupa tradisi masyarakat, anu dilakonan minangka rasa syukur, satutas paneja atau cita-citana dikabulkan. Pernahna dina sawah sapetak di desa Ranca Kasumba, Solokan Jeruk, Kabupaten Bandung, mangratus-ratus warga sarumanget icikibung dina kagiatan ngagogo atau ngobeng alias ngalalau kulengen. Tekolo tebudak dina eta kagiatan teh sararea haged narewakan lauk, najan bari hese beleke bobolokot dina leutak. Eta warga teh sarumanget cokolauk anureana opat kintal tur ditebar dina eta kubangan. Hari-hari itu tertentu aja, kalau liburan Agustusan, liburan acara tertentu aja. Itu tadi dengan adanya ngagogo lauk di warga-warga sekitar sini, ngerasa terhibur nggak sih? Terhibur banget. Kepala Desa Ranca Kasumba, Kankan Nembraken, eta kagiatan teh dilakonan minangka rasa syukur. Kagiatan tradisi ngagogo kaharepna dipiharep bisa jadi selesai di kegiatan wisata di Desa Ranca Kasumba tur mampu ngirut wisatawan. Hiburan rakyat Desa Ranca Kasumba. Namanya apa ini? Namanya ngagogo. Ngagogo gitu. Yang didiri dari tokoh masyarakat seperti Pak Haji Rohman, Pak Haji Dede Suparman, Pak Haji Ida, Didir, dan seterusnya. Di neta kegiatan ngagogo teh warga di pahing ngalalauk make pakakas naon wae. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.